Edan rok aing nu buah di ditu nya. Kuat dia mah demi dong bentang Jeff ngagara rantung. Cek aing puh, kuat sampai ka impikeun eta teh sapira buah. Kaditeulekeun bae ka keluar kana buah eta edan. Bener sih, dia tak dong nu reuneuh kitu aing kuat nyampe ka impikeun. Hayang teh nani kana buah. Oh, edan ka impikeun dah mah. Ya buah batur tah mah, ulah kitu dia dosa. Dosa, adatna. Eh, mah nya jam 12 peuting beh. Boga Allah, Allah ge nyaho tah mah hiji dua mah urang haralang. Tapi emang sih dipikir-pikir mah nya. Saleutik-leutikna eta buah anu kurang dicokot pasti di ditu mah dicatet eta dosa. Oh bener to. Aing ge dungkar mah buruk. Coba bayangkeun ku dia aing ngadahar buah eta. Aing teu bisa ngadahar buah seumur hirup. Rek ngadahar cau bae ge aing bawaanna ka sawanan. Pendung. Wah, lebay amat. Geus ala bae urang jajal hiji be, paling urang jajal. Nah, lamun misalkan kanyahoan, urang pura-pura keliling biasa ieu teh emang. Jadi ya dia bisa sokan ngolo jelema teh ya. Kayak aing rada cocok kana ide dia tah. Tapi na aing lamun kapendak aing nek ngaragakeun maneh. Terus aing pingsan di hareup imah Mang Olen. Tah, oh. Dia pingsan ka aing kabur. Kan eta nu kitu aranna kerja sama. Lalaunan ih, bisi ke kadenge ku Mang Olen. Geus tenang bae. Kayangan urang pura-pura ngongkeun ieu buahna yo. Kan urang mah tukang ronda. Ih, Aing embung asup berita ronda gagal. Geus tenang bae moal-moal ieu mah. Aing tanggung jawab aing ngomong. Tah, eta lah. Geus meuceuh. Baik ya, geus meuceuh. Tenang. Udah dantar ya. Edan. Tegas amat di tetanggalan. Saat di luar maling buahnya. Pedus rok. Ih, malah bahasa olahraga. Olahraga, olahraga. Meh aing dijingjing dong ku Olen. Geus mah jerok. Engke ge isuk aing ka Mang Olen. Aing nek ngomongkeun cek aing. Inah dijaga eta buahna soal kerawan ieu buah. Beuh. Oh, dia beto. Aing teu ada isuk aing nyeri di dekat jali kita tadi aing. Oh, syukur-syukur mah Mang Olen karunyan kana urang-urang dibere gitu. Ih, ih. 16 ieu yo. Aing geus ragag bisa lah. Lebay amat. Udah sih anjing. Asa teh gitu tertawa. Kudu halah ieu lah lebay amat tidak gitu. Tuh, ulah seuri. Ulah seuri kalau kan orang Cina yang seuri. Bukan yang seuri gitu. Aing acting dah waktu. Oh. Geus taek tonggongan. Pada ini juga yang hayang aku. Apa dia? Apa dia? Ditekan jemur apa? Coba demi oh ya. Alat tuh mah. Yang bahasa orang teh lucu sih tapi Batur ya. Oh. Masih pada jeung teu ngarti ya mah. Geus cecadu beuteung ieu ya. Oh, dah. 16 ieu yo. Aing geus ragag bisa lah. Geus we. Destinasi ini dia. Geus anggeus, geus dong.